dia akan mengumumkan dengan story besar dan status secara kelebihan yang terlalu berlebihan. Bismillahirrahmanirrahim. Id tabarro alladzinat tabi'u minalladzinat di tatkala lulubaran jalmi-jalmi anu dituturkeun jeung jalmi-jalmi anu naluturkeun saha anu dimaksad jalma-jalma anu dituturkeun keur hirup di alam dunyana tapi justru di akhirat lain karakah nulungan. Di antawisna hiji ka Fir'aun. Fir'aun teh dituturkeun ku kaumna memang aya pengikut Fir'aun. Kadua wan Namrud, raja Namrud aya nu ngikutina, aya nu nuturkeunana. Katilu Abdullah bin Salul. Kaopat Huyai bin Akhtab. Saha cenah? Anu dituturkeun keur hirup di alam dunia na hiji Fir'aun, dua raja Namrud, tilu Abdullah bin Salul, kaopat Huyai bin Akhtab. Da eta jalma-jalma anu keur hirup di alam dunia na dituturkeun. Bahkan terkadang seueur pengikutna termasuk zaman ayeuna oge keturunan-keturunan raja Fir'aun, raja Namrud jeung Abdullah bin Salul sareng Huyai bin Akhtab seueur pengikutna nyaeta pemahaman-pemahaman anu kaluar tina Ahlus Sunnah wal Jamaah nyaeta agama-agama anu salian ti agama Islam tegesna anu matak musyrik ka Gusti Allah seueur teu pengikutna seueur laras teu bahkan aya nu nyebatkeun salat cukup kuniat dahar oge atuh cukup kuniatnya minum cukup kuniat aya pemahaman anu sapertoskeun kitu aya pemahaman qadariyah jabariyah pulasifah itu adalah pemahaman-pemahaman anu kaluar tina Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan aya anu nyeun agama anyar. Bahkan aya anu ngaku nabi, aya anu ngaku rasul, bahkan teu kagok anu ngaku malaikat. Itu seueur pengikutna, seueur anu nuturkeunana. Tapi cing inget, wahai jalmi-jalmi anu baheulana dituturkeun tapi akidahna salah, ajaranna sesat. Wahai jalmi-jalmi anu nuturkeunana di kaum-kaumna waraul adaba wa taqatta'at bihimul asbab bahwa suatu saat ketika urang ayeuna hirup di alam dunia salah nuturkeun mangkang ke suatu saat di akhirat di yaumul qiyamah ketika urang salah nuturkeun tegasna paham anu kaluar tina Ahlus Sunnah wal Jamaah atanapi nuturkeun kana sesuatu anu matak musyrik ka Allah atanapi kaluar tina agama Islam mangka suatu saat ketika di akhirat urang bakal lulubaran dalam arti nunut dituturkeun ku urang keur hirup di alam dunia na moal nulung nah moal nyalamatkeun justru waqad ra'aul adab wa taqattu'at al asbab justru nu aya teh di sanghareupan anu ku urang teh lain pertulungan ti Fir'aun ti Namrud ti Abdullah bin Salul lain ti Huyai bin Akhtab justru nu aya di hadapan urang teh nyata adab jeung siksa na Allah Subhanahu wa taala naudzubillahi min matakade. Lamun urang ngaji sok ngaji ka mana wae ngan dengan catatan bener teu pahamna kartos teu. Kadang urang sok tanpa disadari zaman ayeuna loba urang sok ngaidolakeun nya ka kiai ka ustad anu aya di media sosial bahkan sok diidolakeun dibanggakeun leres sementara kiai jeung ustad anu setiap hari ngawurukan ka urang mere pelajaran ka urang bari akidahna bener pelajaranna bener ngamal
ngajarkeun ihfa idhar idgham iklam, ngajarkeun ayeuna sahadat dua bagian, hiji sahadat saran, dua sahadat munjin, ngajarkeun ka urang ari aqidul iman kitunya, ngajarkeun ka urang wujud kidam bako, ngajarkeun ka urang ari syaratna salat, rukun salat, fardu salat, syarat wudu, rukun wudu, fardu wudu, syarat sahna adus. Kurang kadang dilupakeun, bahkan dihilapkeun, bahkan terkadang kurang teu dihormat jeung teu dihargaan, tapi kunaon ketika urang ningali kiai anu populer ku urang diagung-agung dimuliakeun, padahal anjeunna teu pernah ngawurukan ka urang. Kartos teu. Padahal belum tentu akidahna bener, ngajina di mana, masantrena di mana, belum tentu ayeuna bener pemahamanana. Hartos teu. Itu tanpa disadari ku urang ayeuna leres teu. Mata kade hormat jeung khidmah ka sahawai alus, tapi ulah mohokeun ka guru urang anu pernah ka urang ngawurukan babacaan salat, anu pernah ngawurukan ka urang babacaan Al-Qur'an. Beh dituna kade. Urang ulah nuturkeun jalmi-jalmi anu mana eta jalmi-jalmi teh ngajak ka musyrikan. Naon sababna? Sabab di dunia terkadang memanehanana mere manfaat ka urang. Kan sapertoskeun ti payun aya sok anjeun ayeuna saminggu sakali dipasihan mih gitu kan, digaji aya nu kitu. Tapi dengan catatan kudu milu ajaran, kudu milu akidahna ka kuring. Di dunia terkadang nyalapetkeun ka urang dina urusan materi, tapi di akhirat ketika disanghareupkeun adab Allah, siksa Allah diharepkeun urang, ketika urang dihisab, ketika urang amal dihisab, ditimbang amal urang melewati cukang siratal mustaqim, maranehanana cadumung ku pabalituk haram dempak pabaletak moal matak nulungan kasaha ka urang. Boro-boro nulungan manehanana oge, manehanana oge disanghareupan adab jeung siksana Allah. Ieu pelajaran sangat luar biasa Allah ngadau dina tafsirna. Allah ngadau dina Al-Qur'an Al-Baqarah ayat 166. Ieu kudu jadi bahan pemikiran keur urang. Bahwa lamun urang salah nuturkeun, salah mengikuti, terutama salah dina akidah, nanti suatu saat maranehanana moal matak nulungan ka urang. Mata lamun urang hayang aya anu nulungan di akhirat, solusina tong tebi-tebi. Lamun dina fikih turut ulama anu opat mustahid mutlak, hiji imam Abu Hanifah, dua imam Maliki, tilu imam Syafi'i, opat imam Ahmad bin Hambal. Upami dina urusan ilmu tauhid, ikuti imam Asy'ari, imam Maturidi, Abu Bakar Al-Baqilani, imam jeung anu sanesna dina urusan tauhid, terutama imam Asy'ari jeung imam Maturidi. Imam lamun dina urusan tasawuf, ikuti imam Junaidi Al-Baghdadi, ikuti tasawuf Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ikuti tasawuf Imam Al-Ghazali. Kartos teu. Lamun urang hayang salah mat dunia akhirat, ketika urang mengikuti dina urusan ilmu fikih ka Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, urusan ilmu tauhid Imam Maturidi, Imam Asy'ari, urusan ilmu tasawuf mengikuti Imam Junaidi, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Ghazali, mangka lamun urang mengikuti imam anu eta, mangka insyaallah di akhirat urang bakal aya anu nanggung jawab. Ketika urang salat kieu, Gusti, maneh salat kunaon? Salat wudu heula, kunaon salat tiluhur? Ayeuna ketika urang ngalaksanakeun salat teh kudu ayeuna wudu, kudu ngangkatkeun dua pandangan ruku, batasan ruku sapertoskeun kumaha, sujud anu sampurna sapertoskeun kumaha? Dijawab kurang, Gusti, abdi mengikuti imam di antawis imam anu opat, terutama madhab urang kaseseuran di negara Indonesia adalah madhab Imam Syafi'i. Ditanggung jawab, oh benar cik Imam Syafi'i teh eta mah madhab kuring anu wuduna kitu, gitu kan? Oh benar eta salatna nu kitu teh madhab kuring.
Hayu cek Imam Syafi'i teh asup ka surga jeung kuring sabab anjeun geus mengikuti kuring. Lamun urang mengikuti anu bener, maka ke bakal ditulungan ku Imam Syafi'i. Ngan ulah sote kieu talpek kan Imam Maliki, Imam Abu Hanifah sareng Imam Syafi'i teh kan beda dina pangbatalan naon. Wudu. Lamun cek Imam Syafi'i mah paantel kulit istri sareng pamaget anu sanes mahram mangka batal naona wuduhna. Bade nganggo syahwat atana pinte maka batal naona wuduhna menurut pendapat Imam Syafi'i. Upami pendapat Imam Abu Hanifah erek nganggo syahwat erek ente paantel kulit istri jeung pamaget teu batal naon wuduh. Upami menurut pendapat Imam Maliki, upami istri sareng pamaget paantel kulit anu sanes mahram tafsil upami aya syahwat batal wuduhna. Upami taya syahwat ente batal naona wuduhna. Ngan ulah sote dicokotan anu naona nuraosna taupik kede akhirat ge moal ayeuna nanggung jauh. Jawab contoh wudu Imam Syafi'i, salat Imam Maliki atanapi sabalikna wudu ayeuna Imam Abu Hanifah, salat ayeuna Imam Ahmad bin Hambal, praktekna dina tata cara ayeuna nyimpan pandanganna ketika urang sabada takbir itu aya naona aturanna dina ilmu fikih. Tah ulah nuturkeun anu raosna unggul kartos teu. Kan ceuk Imam Maliki mah najis anjing jeung bagong teh henteuna, teu najis, lain najis mugolado, ngan kudu dikumbah sabab li ta'abud ibadah. Lamun cik Imam Syafi'i makan karena kudu dikumbah ku tujuh kum bahan salah sawios anu tujuh teh nganggo naon tane dicampurkeun kana cai hartos teu. Menurut pendapat Imam Syafi'i lamun urang keur salat hitut batal naonna salatna. Tapi menurut pendapat Imam Maliki mantep batal itu teh kan wajib dikumbah harus ngalamun hai batal kurang kena suha subuh hai cek Imam Maliki mah batal lamun cek Imam Syafi'i mantep batal harus itu kan beda pendapat kepala sama berbulu otak berlak dina tah pikeun menyikapi na urang mah ulah talpek nyokotan anu raosna wungkul sabab ke di akhirat moal aya anu naon anu ngaku. Lamun dina urusan akidah ceuk urang teh Gusti abdi akidahna manusia wajib ngalakukeun syariat ngan wajib ditekadkeun dina hate hakikatna ku Gusti Allah kabeh pada melati ku Gusti Allah kartos teu urang didiukeun dicicingkeun dileumpangkeun ku Gusti Allah ngan urang wajib nyareat. Urang ayeuna nginum haus misalna ku Gusti Allah ngan anu nyegerkeun kana badan urang lain cai tapi Gusti Allah cai mangan syukur syareat nyegerkeun. Urang lapar hayang tuang hakikat ngawarkeun Gusti sangu mangan syukur syareat. Jalma gering berobat dibikakeun cager lain ku obat kade cager teh tapi ku Gusti ngan syariat ku ku obat. Itu akidah ahlu sunnah wal jamaah sabab aya anu berpendapat bahwa cenah ah cai seger teh lain ku Allah kuca bisa jegerkeun cai teh lain ku Allah tapi ku adatna cai we sangu bisa ngawarkeun teh lain ku Allah tapi ku adatna sa seuneu bisa nutungkeun teh lain ku Allah tapi ku adatna tanapi watakna seuneu esuk nutungkeun peso pedog bisa nerakeun teh lain ku Allah tapi ku adatna peso pedog esuk nerakeun. Tah akidah nu kitu salah sabab akidah alusunah wa jamaah mah kabeh kudu ditekadkeun sagalana ku Gusti Allah ngan urang wajib nyare. Tah lamun urang nuturkeun kana akidahna bener ketika di akhirat teh bakal aya nu nanggung jawab nyaeta mustahid diantawisna ilmu tauhid anu dirangkum ku Imam Asy'ari jeung Imam Maturidi kartos teu dina bab tasawuf kitu deui. Urang tasawuf bener urusan naon urusan hat hate cing bener hate cing lurus
cing ikhlas, cing tafid, cing syukur, cing sobar. Nah, aya ilmuna kumaha carana syukur, kumaha anu disebatkeun sobar, naon anu disebatkeun tawakal, naon anu disebatkeun ikhlas, naon anu disebatkeun tafid. Itu lamun urang mengikuti ka ulama tasawuf anu bener Imam Junaidi, Syekh Abdul Qadir Ajilani sareng Imam Ghazali, maka insyaallah di akhirat urang bakal aya nu ngaku. Hartos teu? Matak pikeun jalma-jalma anu keur hirup di alam dunyana nuturkeun kana akidah pemahaman anu salah, maka di akhirat moal bisa nulungan. Allah ngadau dina Al-Qur'an, yauma yafirul mar'u min ahi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imrin minhum yauma idin sya'nu yubni. Masyaallah. Tong boroning anu teu wau. Tong boroning anu jauh. Nu deket oge sapertoskeun dulur urang, indung urang, bapa urang, sahabat urang, bahkan anak urang, ketika di akhirat moal nulungan, moal nyalamatkeun, anu dipikirkeun teh nyaeta kasalamatan diri pribadi. Kartos teu? Berat sebenarnya namanya. Mata ayeuna urang jeung dulur, jeung adi, jeung lanceuk, jeung indung, jeung bapa. Gitu kan? Jeung paman, jeung alo, jeung anak sekalipun. Lamun keur hirup di alam dunia teu silih tulungan dina kahadean, di akhirat ge moal, leuwih moal. Da nu dipikirkeun di akhirat mah lain batur, tapi diri sorangan. Ayeuna di dunia urang boga kasusah, karupa, kasedih, kabingung, masih keneh bisa nu menta pertolongan ka dulur urang, ka tetangga urang, ka indung bapa urang, ka dulur urang, ka dilanceuk urang, leres teu. Tapi ketika di akhirat, ketika urang menang kabingung siksaan di hareupeun urang, moal aya anu bisa nulungan, iwati nu nyalametkeun syariat amal urang. Kitu oge lamun amal urang halus, kumaha amal urang goreng? Hartos teu? Matak jeung dulur, jeung indung, jeung bapa, jeung anak sekalipun kudu saling tulungan keur hirup di alam dunia, saling ingat mengingatkan dina masalah urusan kahadean. Kartos teu? Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Nu iman, amal soleh, wa tawasaw bil haq, siri wasiatan dina bener, wa tawasaw bis sabr, siri wasiatan dina sabr. Naon urang kudu saling tulungan keun hirup di alam dunia dina urusan hak jeung kahadean, dina urusan babeneran nuduhkeun ka batur ieu teh nu hak, ieu teh nu goreng, ieu teh nu kadulak lakukeun, ieu kurang ditinggalkeun, sabab supaya engke di akhirat urang saling tulungan kana dina masalah kahadean. Lamun keur hirup di alam dunia teu silih tulungan dina urusan kahadean, di akhirat lain nu aya silih tulungan, justru silih jongklokeun. Cenah Gusti abdi teu iman teh gara-gara si Fir'aun, gara-gara si Namrud, gara-gara si Abdullah bin Salul sareng Huyai bin Akhtab. Sorry, cik Fir'aun jeung Namrud jeung Abdullah bin Salul jeung Huyai. Kunaon atuh maneh make diturunkeun ka urang? Geus buku urang salah make diturunkeun. Ah justru eta. Jadi moal nalulung? Nalulungna. Kartos teu? Mata kade urang cing apik terutama dina urusan akidah. Cing apik urang nuturkeun saha anu pantas kudu dituturkeun jeung nu kumaha anu kudu dituturkeun supaya urang teu tersesat, sabab lamun urang salah nuturkeun di akhirat urang bakal cilaka, tapi lamun urang bener nuturkeun maka di akhirat anu dituturkeun ku urang bakal nyalametkeun ka urang. Matak pantas cek dina kitab Jauhar Tauhid, sabada syafaatul udma, sabada syafaat rasul, aya syafaat para wali, para ulama, para kiai, para guru-guru urang. Nu guru urang anu bakal nyalametkeun ka urang di mana-mana guru urang keur hirup dalam dunyana ngajarkeun ka urangna bener akidahna, ta eta anu paling utama mah. Hartos teu? Hartos teu? Matak tuturkeun akidahna anu bener. Sabab urusan akidah saeutik oge mengkol neraka walaupun rajin salat. Hartos teu? Saeutik mengko neraka walaupun rajin puasa zakat. Matak akidah kudu dikumaha? Dijaga ku urang. Matak pantas wasiat wa ajengan almarhum almarhumah
pendiri pondok pesantren Miftahul Huda Pusat, anjeunna nyarioskeun dina wasiatna, pertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tuh cing sering maca eta. Aya fotona cing sering maca eta. Insyaallah, lamun sering maca eta dipahami, diresapi kurang, insyaallah awal akhir urang bakal leuleus hate, bakal menyadari ternyata akidah bener-bener anu bakal nyalametkeun ka urang di dunia sareng di akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana salamat akidah urang, salamat iman urang, salamat Islam urang, terutama urang disalametkeun ku Allah. Lain ngan saukur ayeuna diselamatkeun di dunia tapi diselamatkeun di akhirat, urang ditulungan dituduhkeun ku guru urang, ku jalmi-jalmi anu dituturkeun kurang, lain ngan saukur nuduhkeun keur hirup di alam dunia tapi nyalametkeun jaga di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.